batuk kayak naon di jalan mana nama kasabe mencari nafkah. Naik angkot supirnya batuk, penumpang di belakang juga batuk, penumpang baru dekat pintu batuk. Sangat menyeramkan berada di tengah mereka, ingin lompat mobil jalan cepat. Lebih kejam kini batuk dari rentenir. Aduh, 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 mati. Salam-salam na orang ujung berung dah. Tapi kan pada tuh tadi sih gagalmannya. Ulah mana di rumah saja. Eta Neng Isel anu galopo anak-anak. Naon anu geulis teh? Kamu bertato kupu-kupu. Sok akeo we. Kupu-kupu na anu tatona kupu-kupu na ungu. Alah, si Luna Maya. Neng Isel si black metal satanik teh. Seram-seram lucu eta mah. Lain badan dia babaturan kabehnya. Batuk ayeuna mah untuk meningkatkan iman dan takwa. Tong keung, tong melang, tong selepah. Cing percaya, tong percaya. Gak urusan dunia mah geus aya anu urusna geus aya takdir masing-masing dan jelema mah dibere ceuring jeung dibere seuring ku rumah kawasan. Lawak suka seuring lamun salami jadi diri. Benar. Hajar di mamanya. Yang batuk di rumah saja karena batuk ini seperti tersangka, Lewat. apalagi batuk di kerumunan itu berbahaya, membuat hati tidak nyaman. Aduh, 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 aduh. Jadi